ritual pribadi, ibadah mahdoh. Mun siga teu aya kaitan jeung rizki, teu aya kaitan jeung pergerakan, teu aya kaitan jeung imamah. Saya angkat. Diusahakan di Indonesia. Syukur kalau ada pihak lain yang sudah bergerak. Kalau bersama saya, yuk. Salat kahiji kudu ngabuahkeun kemampuan munajat. Ai munajat teh naja yunaji, berdialog, bermesraan jeung Allah. Perjuangkeun, entong masa bodoh entong kieu ngomongna, nya eta beli mah teu tiasa, teu hayangnya bisa teh. Saya teu bisa rek berjuang. Rek berjuang. Munajat. Yang kedua kurbah. Mendekati Allah terus. Dalam hikam kan ayat geus dibaca kamari. Ta'awun. Salat teh mengandung unsur ta'awun. Silih aja. Lain kieu pribadi-pribadi lah tong ngajak batur. Keliru Anda. Rasulullah bersabda dalam sebuah hadis sahih. Pode ini hadisna menyeritakan akan kukumpulkan anak-anak muda untuk mencari kayu bakar. Orang yang tidak mau berjamaah, kubakar rumahnya. Sahih. Bandingku benu-benuna Rasul ka jalma nu berjamaah. Saya sendiri masih bolong-bolong. Aya we kecapean lah, tinggalin lah. Tapi semangat teu pernah luntur. Dan diprogram. Kalau tidak diprogram, keenakan nanti. Coba rata-rata masjid-masjid kita. Maghrib rada loba, isya ngorotan, subuh peot, duhur teu pati jelmaan, asar kosong. Patan, limaan. Itu budaya. Asolah, kembali ke orsinil. Back to orbit. Tadi teh Hakim wajah kali dini hanifan, fitrah. Setting Allah, maunya Allah gimana? Aing mah tengah beratkan cek Allah kayak aingnya kieu nya salat teh. Memeh datang waktu salat maraneh geus aya di imah aing. Diulang presiden. Presiden memberi waktu jam 7 pagi, di jam 5 ente geus aya hareupeun istana. Sieun kaliwat waktu we. Kan gitu. Gubernur, pejabat, bupati, wanti-wanti orang sekiwa. Sebab ketika lewat, dipending, delay, diganti oleh orang lain. Kenapa kita tidak memandang Allah sebagai maha pejabat? Bukan lagi Malik sang raja, tapi Malikul Mulki, maha raja. Istanaku adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah. Aku tunggu lain Allah ngajaga kieu di masjid. Henteu kitu. Allah nama sakumaha kamari teh we. Tunggu. Bring hamba Allah. Sieun liwat waktu. Geus ngajajar di masjid. Rek maca Quran, rek pupujian, rek naon. Pelopori oleh bapak-bapak. Jangan mundur. Balik tina hikam ta. Hikam produktif, pengersa. Ya. Penjamaah. Cek anak ge geus ditemong-temong ti kamari ge. Nyaksian beureun dia. Aya santri, aya masyarakat. Masyarakat di sini baru kira-kira yang istiqomah paling sekitar 20%, Pak. 80% lagi belum. Genep RT 2 RW ya kurang lebih 1000 lah. Datang ke masjid 200-an. Sakitu ge geus al. Coba Pak, cing aya kana hate. Salah satu kekeliruan, tipuan setan tiba heula adalah jelema nganggap remeh kana kewajiban, ngapoberik pasunatan, mun dibere wirid ka beungharan, mado sakitu puluh poe ge daek teu nyatu demi beunghar. Sementara kewajiban nu demi segala-galanya ulah dianggap
getol salat fardu teh eleh ku wirid sholawat. Meni siga wirid sholawat mah buktina jangan jajan. Da lain eta wukulana. Ieu anu penting. Tanyakeun jika masyarakat pusingeun urang di mah ku mah. Naon pusingna? Ngecebrek wae jumahan ge sok dilatih ngomongna deui. Khutbah mah 2 menit mah khutbah ngomong heula saja mah. Salat Jumat jam 1. Ayo ngomong ngecebrek. Wirid poe Jumaah batur ngimaman saya juga di tukang. Calengge saurang. Diok ke. Sieun euy Bapak Ketua Umum MUI ngamak atuh boga jabatan teh keur ngababagiganan wirid heuh. Ya, tuh. Daekeun jelema bararodo tah anak tadina tukang lacur badog. Keun bae da daur ulang kieu mah. Cenah ulah sok hayang nu aralus wae jelema. Bubututan, pulungan. Ya, ulah nganggap bahwa ngalaksanakeun salat fardu awal waktu teh dianggap lain wiridan nu matak ngabeungharkeun. Rek nanya lepas dari urusan soal Wahabi dan lain-lain. Buktina we poe ieu ai Saudi teh balangsa beunghar. Ya Allah, tingali bangunan Masjidil Haram dan lain-lain. Tuh ngahasilkeun naon deui? Ta'awun, saling bantu. Sang imam, sang pemimpin rarat-reret. Ka mana si warsanya eueuh? Teu damang wa tuh. Suk-suk longok yuk. Sakabeh jamaah bawa ngalongok. Breg ka imahna. Nu boga duit keluarkan euy. Urang kadua sararea. Aya jelema nu ngamusuhan anak geus 10 tahun gering ripuh di operasi. Diparengkeun ngacai operasina. Dilongok ku jamaah subuh sararea. Panurutan Nabi Muhammad ka Yahudi teh heuh. Kapal kepeul urang ka manehanana. Tungtuna manehanana jadi ngiluan berjamaah. Aing tukang ngamusuhan ajengan. Aing tukang benci ka manehna hinggang aing gering aing dilongok. Diberi baju, diberi kope, diberi kadahara, yang segala rupanya. Jadi bager, ya minimal ngorotan lah. Mun tadina nyakarna ku 2 leungeun atau jadi saleungeun. Tina saleungeun atau jadi saramo ka dituna. Sakitu ge geus kamajuan kelas urang mah. Kitu berjamaah itu ngandung ta'awun. Saling bantu, saling tolong. Naon deui? Imamah melatih kepemimpinan. Hoayo we diklat manajemen mimpin masyarakat Salembur kita becus. Tidak cukup hanya dengan khutbah Jumat, tidak cukup hanya mingguan ngawuruk teu cukup. Kudu aya gidigna. Teluh ingkig di Sunda kayak teluh ingkig siapa? Non teluh ingkig kita sampurkeun gebot teluh ingkig disebut. Bukan untuk dipraktekkan ya mah. Ngomongkan bahasa saya mah. Tah khutbah ge ini mah aya khutbah ingkig. Adzan aya adzan ingkig. Adzan babacaan mah di Indonesia mah geus lain ngajak salat, nyanyian menjelang salat dianggapna geus ya. Lamun alus laguna dipuji. Salat Seterek naon dia terek lomba kesenian lain. Mun di dia aya nu adzan dilaeu-laeu di paledug. Santri ai bapak mah manggakeun bae lain. Hegae bisa rek adzan dia di laeu-laeu heuh mah maneh. Urang dia mah merentri pangpeng mah kudu. Kita ini kehilangan kendali. Prinsip teh ngagerawan salat, nah atawa kakawihanana. Ieu mah adzan, geunaheun teh budak adzananya. Daekeun moal ka budak akang dah. Jadi dari adzan itu ajecep pawaluya, haji waluya, arahnya jadi ke kesenian gitu. Coba studi banding adzan Arab,
adzan Mesir, adzan Cina, adzan Jawa. Saya punya studi banding. Adzan Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayeuna kitu sote deui, geus katepaan seni. Da baheula lain kitu adzan teh. Aya adzan teh lain kakawihan menjelang salat, bukan nyanyian, bukan panggilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek nuker gawe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ti sawah, ti mana, ti kebon, ti gunung, ti leuweung, Allahu Akbar. Da kitu ongkohna. Allah nu agung, selain Allah tidak ada yang agung. Tinggalkan semua kegiatan. Jadi Bilal teh lain tukang nah ini terek lomba nyanyi lah. Asal kembalikan ke asal. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Cek di gunung asyhadu an la ilaha illallah. Pak ngadengatan teh wajilat kulubuh. Muringkak bulu buduk. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata. Dua kali. Hayya 'alal falah. Kita raih kemenangan. Maribu ngerebut kembali mencuk urang moho. Adzan teh jihad, Pak. Merdeka. Hayya 'alal falah teh. Islam jaya. Kemenangan bagi kita. Tahun tas hayya 'alal shalah la ilaha illallah nya. Allahu Akbar deui. Kuat pohopan ayeuna nerangkeun mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Nagawir di sawah di wahangan. Mata muncrut kafir ngadenge gitu. Islam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya, kulo trak. Hirup teu. Speaker di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaharepna helah sholah aki-aki bari huntuna tinggal 3 ngahayu dot kaya mah hayo ka masjid gerak-gerak ka masjid pakunting blang empang bae kudu dicoketan juga ya ka masjid sanda datang kenehnya wae sorangan nya Allahu Akbar Allahu Akbar. Lemur sia gitu lemur sia. Lain rek hayang disungsirikeun ieu. Heukeun aya suri mana ulah-ulah teh ingat teh bae. Ngan kudu bari ceurik nya hatena nya. Lain ceurik hideung hate ya. Gusti kaya meuli. Di sini Pak ini jahiliyah Pak. Ahli berjamaah di kampung ini cuma 4 orang yang saya tahu dulu. Bah Icuk, apa si Maman, Ki Ajum, Bah Ukat Mangocin. Tukang adana Ki Ajum. Yang kereta kena janela gitu. Ayo dikeluarkan sebelah. Saya mah inget kene, itu usia saya kelas 4 SD dulu. Nggak ada Ki Ajum. Masih kita butut ku papan. Belah dia aya solokan, belah pasir kebun awi, sirit ancuing di sana. Tit. Ala sholat.
pan disesuaikan aja trenggun treng tenggun tenggun treng deng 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 kendeng dek buah kopi rarangoya hai ulah pati diheureuya. Oh iya jadi ceramah. Tanya imamah mana sang pemimpin? Menjelang sholat sang pemimpin geus siap dengan kostumnya. Wah di masjid geus kieu. Regu 1, regu 2. Mana? RT 1, RT 2. Bagi regu jelema, bagi regu. Cara perangnya cara perang. Cara perang. Saya kalau sedang nyata itu oke kalau sedang artinya can mampu istiqomah padahal teuing can istiqomah ge karomat mah geus datang. Kalau sedang saya langsung memimpin Pak, selesai sholat, selesai zikir, saya diam di depan. Seluruh ketua regu berdiri, lapor heula ka hareup. Assalamualaikum, RT 1, jumlah jamaah sekian, yang hadir sekian, tidak hadir sekian karena anu laporan selesai. Lapor. Apel sholat teh apel. Anak nu mimpin di dia. Geuning ayeuna henteu nyata teu istiqomah cenah dia. Tapi setidaknya nangke geus muncul deui tidak terlalu capek. Saya lagi memimpin. Dipimpin kudu sajian mungut laporna ge heueuh. Lapor. Oh itu. Tahun sebab sholat harus menghasilkan imamah kepemimpinan. Kepemimpinan regu minimal 110. Satu orang memimpin 10. Di atas regu ada lagi, di atas ada lagi. Terus jaringan tapi ka sadesa, sakacamatan, sakabupaten, saprovinsi, sanagara. Da kitu kudu nanti rasulna ge. Imah salat wajib teh atuh arek ke mangah henteu sawer da geuning teu mantak beunghar nya. Kekehe nu beunghar mah itu lamun bisa meuli jimat 50 juta cenah. Jadi kadinya otaknya ti urang. Jut, yang tadi imamah kahirupan sing barokah kudu kumaha tung ngembangkeunana jihadna gerakanana. Salat kudu diperkuat awal waktu berjamaat makmur masjid husu hidmat sing lengkap fardu jeung sunat. Breng 1 2 3. Sederhana we lagu teu kudu Arabeun wae. Dah diarabkeun ge kalakah geunah kana ceuling. Salat kudu diperkuat awal waktu berjamaah deng deng ding deng deng deng. Kekehe jurusan namanya wak bujur ha. Entong kitu tuh. Salat kudu diperkuat. Kuringat ti baheula nyieuna dongker santri tarahara rese. Patokanana eta we aya hiji kurung pinu ku japati kaluar disada ngok-ngokan aya hiji kobong pinu ku ki santri kaluar nguliat bari heuai. Tajwid dikemas jadi 10 menit dia mah 10 menit teh anu tajwid. Nadomna kitu we. Saliwat mah siga hareureuy santri dieu. Ku anak teu dijieun muluk-muluk siga hebat. Sederhana, mudah. Tuh. Salat kudu diperkuat awal waktu berjamaat. Makmur masjid husu hidmat sing lengkap fardu jeung sunat. Tret aya deui wah. Sakitu heula. Tuh, qobliyah ba'diyah ketat. Tahajud tasbih jeung hajat duha jeung sunat sejena usahakeun sing sampurna. Aduh nulisna kumaha engke ge dihijikeun engke masing-masing engke dipasihan 1 bundel lengkap insyaallah bisi teu lengkap tagih deui we kedah ku abdi bade ku biayana ku abdi ku hasil lain surudut.
Urang kieu kene walah balikeun ka karuhun lah. Udah gagah-gagahan itu iyo rangeteng tapi teu nyata. Mana nu Inggrisna nu tadi yan can. Can. Bahasa lain belum? Baru syahadat doang, enggak apa-apa. Sakacing puguh buktina tan miah jeung barokahna ta'awun taqaddum izah. Islam teh nyata hebatna. Keun baelah maneh teu timu takrib batul qorib batul mungin jeung segala rupa ge da. Keun eta mah loba calon kiai. Masyarakat, tokoh-tokoh ketahuilah banyak pejuang Islam yang bukan ulama. Banyak ulama yang bukan pejuang. Saya berani sekarang mengatakan, hei saudara, yang ulama tamahan jadi pejuang, nu lain ulama jadi pejuang. Kakarek beres Islam. Perang Badar teh, perang Badar. Abdullah bin Mas'ud tingginya sama dengan orang duduk. Tingginya Said Abdullah bin Mas'ud sama dengan orang duduk, 50 cm. Lihat dalam hadis Bukhari, berapa ribu hadis riwayat melalui Abdullah bin Mas'ud. Sebab hodam Rasul pang deketna. Rasul kula manyeuna cila we. Tara tebih teh jungjunan. Bade kahampangan sayogikeun ngahodaman Rasul. Padahal pang penekna. Ai perang mung tinggalun sia teh mah. Lah, perang mah ngiring. Entong atulah di imah. Teh kitu teh henteu. Kira-kira. Entong sok digaya Arab geunteuing. Apakah kamu mau ikut perang? Pasti ya Rasulullah. Anu mah teu pati resep teh membawakeun drama kikituan teh. Asa resep keneh make pola kampungan gitu tah. Od, kalau perang mah. Rek kitu bilang teu diajak. Pan maneh mah penek. Tenang penek. Sugan aya kahayang ke dina perang. Aya naon? Abu Jahal bagian abdi Gusti. Ku resep dek kana nya nu kitu teh. Anda ayeuna di dieu cek ajengan jajan. Hayu euy urang gerakeun. Abdi lah siapa? Tacanya ta budak tah si Ali tadi. Nya tong sirik tong pidik ku ana disebut-sebut da. Ana nyahoana karek si eta. Padahal bapak lo nu leuwih ti si eta mendengar ana teh nyaho. Atawa teuing henteu boh. Teh nyaho lah ulah sok suudon jadi jelema. Boah henteu boah ada sabenerna masih antong loba omong ya. Bergerak di depan. Henteu kieu da abdi mah panjalmi teu gaduh wa kumaha sih. Sanes teh hoyong cek nu balangsak. Cek aki-aki tong mamawa aki mah geus kolot nyeri cangkeng. Cek budak ngora Pak Kiai saya belum waktunya loh kan masih muda ya masih harus. Cek pegawai sibuk Pak Kiai bukan apa-apa ya bukan saya tidak mau ajakan Pak Kiai bagus loh tapi saya kan sibuk. Cek nu miskin pimanangeun abdi mah jalmi teu gaduh. Cek nu beunghar ini sibuk urusan perusahaan Pak. Heuh bener lah kitu we terus lah. Can dilebok setan masih hirup. Coba keluar. Nu disebutkan khuruj deh, lain ukur khuruj di mah we, khuruj dina sifat buruk kan hijrah. Tingali. Zakat sing puguh buktina. Semuanya sudah zakat padi belum? Banyak yang sudah, banyak yang belum. Kalau tidak keberatan, angkat tangan yang sudah zakat padi. Setiap alhamdulillah hiji dua tilu. Nya loba nu encan. Kenapa belum? Teu boga sawahna heuh. Aduh, mun asa diubarahan ku ajajian. Can boga sawahna. Zakat perusahaan. Angkat tangan yang sudah zakat perusahaan. 2,5%, satu bagus ambil. Ya. Sebenarnya kalau dihitung-hitung rata-rata orang penghasilannya sama dengan zakat perusahaan. Per tahun itu 92 gram atau 82 gram. Kalau 1 gram 300.000 berarti 24 juta. 24 juta setahun berarti bluto kotor sebulan 2 juta. Sabenerna tukang kuli bangunan ke wajib zakat Pak. Cek ilmu anak mah. Sebab dia penghasilannya
Mun dihitung-hitung 50.000 genep poe 300. 300 kali 4 1.200.000 kali 12 hitung ku sorangan ah. Cok bantuan atuh cok bengong we di tukang heuh. Jadi sekretaris teh. 14 juta. Pisara iwadoro. Pokona uinga dalam rangka supaya uing ge menghasilkan tanmiyah, menghasilkan pengembangan, menghasilkan keberkahan, moal rek ngadadago nisab 2,5% diyakini ku abdi nu batur kitu. 2,5% menang duit 10.000 kaluarkeun 250 perak tiap poe menang duit 100.000 menang duit na 1 juta bisi salira umurna jangan jajan masih sejahtera geda jago wirid jago puasa lain puasa teuing eta mah goreng bawangna wirid mah kawajiban di mana menang duit sabaraha wae setor ka umi teu menang duit dibuka 1 juta bedol 25.000 gerowan santri tong make jeung hese-hese ari riweuh maneh hirup bare itu masih wah di dieu urang Tangerang wah dia wah semohon wa aya naon ka Masaricik ka pasir panu teu ningali teh bisi teu daang dikencik 25.000 bikeunna ka manehna kabeh mana teuing atoheunana Masari nu teu ningali naon duit ti Haji panjang umur Haji simingkin jemah rezeki maneh Haji aing didoakeun menang deui duit gitu. 1 juta deui umpamana ieu 1 juta. Ya, geroan si Nanang, mana ya Nanang SG Ciranjang. Eta di antarana tukang nganterkeun. Nang diana aya naon wa, Bapak. Si Ika, pamajikan si Atang. Minggu kamari salakina maot euy. Budak yatimna aya 4 bisi teu daang eta. Eta cimat beungar eta. Lain kudu make cimat rangeteng. Tutup 7, tutup 8, tutup 17 Agustus. Lain nanti saya tukang nyeun kitu, tika jimat 50 juta ge sampe bisa nyieun. Jeung Japaron jeung sagala rupana ge tuntas ieu mah. Lebah ilmu nu kitu mah. Ustaz Anwar ditamplokeun ka ana mah ilmuna. Oh nu disesakeun sapujaga. Rek nyieun ajiwan 10 juta bisa mun anak rek bergerak di bidang nu kitu. Teu nyaram ka batur henteu pek teh. Tapi kenapa saya tinggalkan? Lain kunana ieu jelema jadi hayu hayangan nolkeun sabuk. Lain anti ilmu Islam eta ulah disalahkeun ilmu hikmah eta. Mantak dina 8 bintang NU asup wa hikmatun anu ngan kudu dibenerkeun. Tong nganalkeun nu kitu teuing. Sabenerna mah ibadah wajib leuwih seukeut tibatan pasunatan. Cing alus kana wajib sunatna he cing alus dia. Handak kitu teh ditenaga entek kieu. Cing alus kana wajib sunatna kudu. Nu ulah teh hebat-hebat kana sunat ai wajib. Ucu kasep bejana secara lembaga mah karek jelema ieu anu ngurilingan Indonesia. Hayah ngoprak-ngoprak. Mantak anak teu embung ngilu jeung jamaah tabligh. Lain kana naon diajar aing bodoh. Ngiluan jeung tabligh masak ngaliwat itu sih jangan jajan cacing orang Bandung teh pangarsa depe pangarsa jajan naon kitu piraku kieu cicing sia kitu cicing sia teu embung anu ngilu nya saking ku hayangna ngilu ngagerakeun alhamdulillah siap teuing geus kaluar ti dina mobil teh bisa hayang nyaho ciri kamu napekan maneh rarasakeun ku sorangan. Saya mau tudang tuding. Ngan lumayannya balik ti dieu rada beda sugan. Otak teh sugan. Geuning eta pigawieun teh. Lain hayohe mengeluh. Eta tuh. Salontreng kancingna telo. Disipuh ngatarik kolot.
masantren ngaji teu timu ngurus ngadi di beuh kolot uing mah masantren teu bener baheula teh mata kieu we hirup teh cek saha sia teu bener kieu ngomongna jeung Mang Jajan mah yeuh sok ngomong bisi kungsi masantren ngan 3 tahun bareto bisa ngaliwat unggul teh sok ngomong jeung anak salontreng kancingna 3 disipuh ngatari kolot najan masantren teu timu tetep rek berjuang ngabungakeun kolot ganti hatina bedawaka ye kos bisa pidato we da ingali rek pidato kos becus imaman moal ka mau imaman rek naon rek ngagiringkeun tiap subuh aing mah Mang, hudang mang. Piraku masantren 3 tahun teu bisa gitu-gitu acan. Naon sia maksa ka aing la ikrah fidin as banyak pidato mah di ditu di masjid di sini. Assalamualaikum. Ngalayek saya di Bandung. Cek saurang deui la yukalifullahu nafsan illa usaha. Teu pemaksaan dina agama. Sanu maksa? Da urang teu maksa ka maneh ngajak yo. Aing moal bodoh teuing. Anak mah cukup perih ngurus salamur teh yang harapan manusia-manusia jahiliyah. Tasi eta mau diomongkeun ngaranna. Teu daekeun berjamaah ka dieu. Rek naon jor-joran berjamaah subuh kudu ka masjid ge. Kang lemur ieu mah lemur kokom punten nya kokom komunis. Najan geus leungit partena otakna jeung nu kieu na mah. Mantap nuhun ayeuna mah urang nagrog teh beuki nganturan kamu pasirin heuh. Bejana aya teh waburasun wa sampeun bala-balaun wa jazakumullah nagrog sia teh mah geus maju aya perubahan sia ngalanjut panti baheula trapunung neka dijebret dijebrut trapunung as curang moal punung aing Allahu akbar tuh dulur siap rek nanya ka sararea sok aya penghasilan menang duit saeutik-eutikeun ngomong jangan 2,5% nu batur mun didang ku uing haram maka uing embe mualim badog dengan badog metong hares duit maneh 2,5% teh dibikeun ka batur badog sia akhirnya ngaji hikmah kecuali itu hayang jeung Allah cik bergaul jeung jelema sakarep amin aya bejana we engke geura karasa ku maneh rezeki maneh regedeg Bismillahirrahmanirrahim berkunjung ke Jawa Timur Kabupaten Lumajang bertemu dengan Sukri seorang pengusaha luar biasa, tukang mulung bubututan. Saha teh? Namanya juga pemulung, Pak. Berapa hasilnya? Harta miskin, hate mulia. Otak bodoh, hate mulia. Harta miskin, hate mulia. Otak bodoh, hate mulia. 2,5% dikabaturkeun. Menang 10 ribuan 250 perak dikabaturkeun mulung menang 100 ribu salah tadi 10 ribu meureun sabaraha bener 250 mun 100 ribu dikabaturkeun saha teh ajengan jajan teh nyaho ku sorangan boga sohib Bapak Ketua MUI 2 dacan ka dieu ieu nuju sibuk beliau Haji Royani babaturan kuring sakelas bareto masantren di Jombang daftar gawe na di Jawa Timur gawe di Lumajang di Pemda mawa beja ieu Sukri jadi contoh tika ayeuna jadi contoh hari ini kalau Anda ingin bertemu Mas Sukri Haji Sukri baik Anda tanyakannya ke kantor kegubernuran sebab beliau adalah salah satu kontraktor terbesar di Jawa Timur. Teu kuliah ekonomi,
boro-boro master, boro-boro doktor, tukang mulung. Tapi ku ayana tiap menang duit 2,5 dikabaturkeun. Jadi kontraktor terbesar. Jejen, nanti apal balangsak. Hayo hede omong-omong ku anha. Antara lain jimatna eta menang. Poe ieu nangonang Pak Bupati biasana pan kudu make surat undangan. Terus teleponnya ajudan anjeunna ku ajudan kuring. Balik usahakeunlah Pak Bupati tiasa ka dia. Nya insyaallah asa kitu. Padahal si borokokok teh. Cuk neangan kamuliaan teh tong sok kudu aneh-aneh di saya nama. Ulah yang jadi mustahik zakat si lain ngabejaan. Anda sabilillah memang mustahik, tapi jangan ada keinginan. Aya manu nganterkeun sebagai sabilillah, terima pekeh teuing. Tapi jangan pernah ada sugane ngaririm zakat ka urang. Daftar. Urang ngomong ya, setan. Iblis. Loba setan bungkeulekan. Setan teh kiai nya, setan teh guruna malaikat, luar biasa pinterna. Tapi lain keur hayang hikmah ka Allah, ngalawan ka Allah. Ya, tuh. Mun nisab gerajakatan, can nisab ge lalanyahan 2,5%. Ilmu aja ngajajian tak ngajak beunghar ka sararea. Ieu hirup sakabupaten Anda bisa menghasilkan 400 miliar per tahun. Coba di kalangan alumni hikam heula ye. Anu diaji hikam semua kelakuan borokokok kos dewek. Tuh, tileutik biasakeun sawarehna harta bikeun bentuk amilin nuleukeun sifat amanah tegakeun. Amilin lah kumpulkeun ti sararea bagikeun. Make amilinnya tong sok dikeukeun ku ustad. Ustad dipercaya teh supaya ngabagikeun. Ngadag ajengan Curug Gemar sakedap tuk ditu. Kumaha gerakan zakat di kecamatan Anda? Ya ketua baja teladan. Sok ngadeg galinya. Aya mik nu kamari mana peng? Sok 2 menit mah kalau itu. Didinya we di. Cangkeulnya. Sok bagaimana gerakan di kecamatan Anda? Berapa raihan per tahun? Sok singkat we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gerakan zakat Kecamatan Curug Gemar. Alhamdulillah karena kebersamaan semua pengurus zakat termasuk Baz Kecamatan dan juga koordinator setiap desa dan juga gerakan para ulama-ulama yang alhamdulillah pada pertama kami masuk di Baz Kecamatan hambatannya juga banyak. Bahkan ada salah satu ulama yang mengatakan haram zakat ke pemerintah. Tapi saya tidak tidak pakai emosi. Bahkan pada waktu itu saya meneladani pengersa di Nagrog pada menjelang Idul Fitri. Saya silaturahmi kepada ulama-ulama yang mengatakan zakat fitrah ke pemerintah itu haram. Ya, alhamdulillah pada tahun itu juga zakat Kecamatan Curug Gemar meningkat. Saya juga tidak punya pikiran apa-apa, cuma saya menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Tahu-tahu ketika UUD-nya waktu itu kan di sini ya, di Nagrog. Kebetulan saya ada keperluan, ada acara di rumah, tidak menyempet hadir. Setelah acara Pak Camat menelpon saya, "Wah Pak Haji, alhamdulillah kita punya ranking 1 se-Kabupaten Sukabumi." Itu di kecamatan. Berapa penghasilan angka? Kalau diangkakan berapa tahun penghasilan kemarin?
penghasilan kemarin satu kecamatan itu cuman masih di bawah 10% karena potensi zakat di Kecamatan Curugemar itu pada 1 tahun itu harus tetap tertampung 90 juta ya, 90 juta satu kecamatan, tapi baru tertampung pada tahun kemarin itu cuma 25 juta. Gitu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukabumi kabupaten per bulan rata-rata 400 juta. Salah satu lembaga yang hebat adalah polisi. Dari Polres Pelabuhan Ratu rata-rata per bulan adalah 28 juta. Itu polisi. Hayo Kang sebenarnya. Hayo bergabung Kang. Rata-rata kiai karek bisa maca kitabuz zakat, aturan zakat, bukan manajemen zakat. Karek nyaho aturanana, encan nyaho kumaha ngurusna. Sekarang kami Sukabumi akan membedah rumah 1.200 rumah. Pak Jajan sebagai naon Ketua Dewan Pertimbangan, Pelaksana Harian Pak Mustafa dan kawan-kawan, pengawas Pak Yusuf Holidi jeung Bupati kamari. Pegawainya digaji ku pemerintah, pegawai zakat, teu meunang nyokot tina zakat. Gaji ku pemerintah 400 juta per tahun per tahun untuk biaya operasional, kendaraan dan lain-lain. Hayo Kang sebenarnya mah kita ini ditunggu Kang. Data lalu benak kiai tadi teh daftarnya jadi mustahik sih. Kahayang teh jelema jarakat ka akang gitu. Ketika saya menggerakkan dulu 20 tahun yang lalu, saya mengeluarkan fatwa agar zakat melalui amilin. Tidak ada zakat kepada pemerintah, tidak ada Pak. Pemerintah kita bukan mustahik zakat. Tapi kalau ada aparat pemerintah yang miskin seperti tukang jaga sekolah, tukang sasapu, guru-guru honorer anu sabulanan 200 juta balangsak teh wajar aja mustahik. Hah? 200.000 sabulan 200.000 pan balangsak koyeup gede di dia gaji mah teu mah koyeup. Hayo Kang, kiai di atas pemerintah. APBD Sukabumi per tahun kan seberahanya? Ya paling berapa miliar lah, saya kurang tahu yang sekarang. Zakat per tahun kita baru mencapai 10 miliar. Kalau dikelola betul 450 miliar, 500 miliar bisa. Aya duitnya di jelema, buktina udud. Gitu ya nama. Sa Sukabumi 47 kecamatan 638 desa. Umat Islamna jeung orok-orok 2.300.000. Potong kuno dewasa 1.150.000. 1 juta we lah jelemana. Sabaraha nu ududna kurang lebih 300.000. Di Sukabumi yang merokok kurang lebih 300.000 orang. Kira-kira dah tadi sensus. Kira-kira we kaciricing peleduk di mana-mana. Mun muludan pan masih gitu karek ngabeleduk pan. Lihat iklan rokok. 3 bulan sekali, sebulan sekali ganti. Iklannya segede wadawam. Sewanya mahal itu. Hari ini bukan basa-basi. Bulan ini geus ganti deui, enggak ada lo, enggak rame. Dibayar ta pemain band teh. Kunaon Sukabumi tika rajeg gitu iklanna, pemasukan dari Sukabuminya besar. Maka dihitung 300.000 kira-kira. Kali per hari merokok 5.000 perak, 300.000 kali 5.000 perak 1,5 miliar. Per hari libur, minggu teu libur, Jumaah teu pere rokok mah. Memedang rokok heula. Jarang orang perokok ngomong begini. Terbuka keur beas-beas acan, lain terbuka keur udud-udud acan tuh lebih wajib rokok daripada makan. Ini teliti lo, hikam nih hikam. Sifat naon eta tabdzir. Kali 1 bulan 45, salah ngitung tak? Sehari 300.000, hitung dinahan pun. 300.000 kali 5.000. 150 juta 9,5. 9,5 ya. 1.500 juta.
per kali per tahun 45 kali 12. Maka per tahun bekas rokok saja sekian puluh miliar sebenarnya. Jadi umat Islam Sukabumi kaya. Berarti itu potensi zakat. Sedangkan zakat mah 2,5% harta mah. Beda kena udud daripada zakat. Begitu ngitungnya. Kalau sehari penghasilan kuli rata-rata 50, dicokot 2,5% berarti 50.000, dicokot 2,5% berarti 1.250 perak. Rokok 5.000. Di akhirat hati-hati Anda. Ai zakat jadi mustahil, mualim teh. Ai lebah udud. Maaf ya, jangan tersinggung. Silakan aja, silakan. Saya juga dulu perokok, Pak. Perokok berat 3 bungkus sehari. Anak NU sok disebut nurut udud. Nyupir ku sorangan. Oh, jajan mah moal aya beberencana baheula. Legeg anak mah. Anak boga bapak glamor orang Pak. Ayah saya glamor Pak. Resep dangdan. Hakeun bae kan bae ulah-ulah teuing teh bogaeun mah. Bapak saya. Make calana anu sakieu teh ning kos urang Inggris ke sapatun herang solerang maya. Kacamata hideung cepat di dieu na. Cincin emas, huntuge emas sangat teh. Bapak saya make kolam buat tata barayana pan itu jelema beunghar di dulu tadi. Berlian boga. Pulpen Parker, pan ngahijina jeung Batak di Jakarta na. Jeung si Manurung, si Hombing, si Tulang, si Lingbung, si segala rupa si turunnya bukan pada kakak saya. Yang 2 kakak saya biasa-biasa. Turunnya ka dieu. Mun jajan geus dangdang. Hartop, kacamata BL. Entah emas mah teu ada orangnya hukum. Tapi dikonengkeun ka emas. Sabelah jamrut, sabelah virus. Udud make gading nu badag teh. Amun nyupir hartop ieu bijeu. Jajan, lobah dangdan mah sia mah. Pokoknya 3 bungkus sapoe. Ditambah banyak wali murid nusok mere nganteuran. Sabos saslop ningnya. Niku majengan ieu bentul naon naonnya cinta mah segala beuki. Motak sore isuk. Umi mah geus pusingkeun. Masuk ke kamar bayi lagi tidur nyerebung rada burung tukang udud mah. Teu apal situasi. Pak atuh pa ieu budak keur. Yah, paeh mah ku pangeran tong sok diatur teh. Mantak anak bisa nyebut ke maneh kitu teh pan mantan. Si bedegung si. Pan disebut ke si Engang teh tukangnya coba batur. Geus diajar dikir we dek kadek lungguh kieu teh ke maneh. Baheula mah betrik we poe. Mantak disebut galak cek anak. Da ieu galak. Da ieu ge galak keneh ka maneh ngan teu wani ngalawan. Rada ka hati da make kitab galakna. Jeung bener-bener diomekeun. Tak geuning piraku kitu. Teteh sufi. Ek dibeli mobil itu gua di Palembang. Jeep tahun 48. Tapi geus direhab alus segala rupana. Ditawar 250 juta. Hargana ngelehkeun Avanza. Ngelehkeun Innova mobil-mobil kieu mah Kang. Ya. Oh, anak kelakuan baret mah bari udu do. Oh. Aduh. Datanglah ustaz dari kecamatan dah. Kiduleun Cisaat teh naon? Gunung Guruh. Pode ngaranna pengamal dikir. Dia mau menasehati saya saking sayang. Bahasanya biasa pakai bahasa Sunda, Cecep. Bahasa Sunda ya, mohon izin ya. Abdi ka dieu ngahajat di Gunung Guruh. Ustaz Amin siapa lupa namanya. Iya, aya naon? Kia punten pisan. Teh anomkeun. Diperlukeun. Disebut jago teh ngaos. Ceramah hebat, kepemimpinan aya. Tapi katinggalna kirang sehat. Aya gitu. Katinggalna penyebab utamina nyesep. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Make dalil. Wala tubadzir tabdzira innal mubadzirina kanu ihwana syaitan. Jurigna si Jejet baheula. Kasingungna tukang udud, disalahkeun ududna.
Da mana kira mulai ku urang mah amak panita. Ngomong naon? Hayang ngeureunkeun anak tina ngarokok. Kelanan. Tadi nggak dalil di dinya. Wala tubadir tabdiro. Wau kalimat naon, la kalimat naon. Tubadir kalimat naon. Wala tulku kalimat naon, asal geur asal, sulasi rubai mujarrad mazid warna kasabaraha bab kasabaraha, mun asal kumaha ngelalna. Aduh atuh sang mah tuari. Tong mah patahan dewek. Jajan tah jajan. Ayeuna make ngahajang ngasopkeun pek aing euy hina-hina ayeuna we geus era kula ilaha illallah. Saya kan semi selebriti Pak orangnya. Semi selebriti, lain selebriti. Dokter yang pegang saya lebih 7 Pak. Aya dokter pribadi kan. Agustian internis, Gunawan internis. Megang THT-na Iskandar. Loba we dokterna. Ya, urusan tulang, urusan naon. Matak bisa rada ngajaga kesehatan ge. Biayana gede sama. Biaya hidup saya gede. Dokternya. Di antara dokter yang paling sayang kepada saya, maaf, pendeta baik ya. Dokter Agustian. Ngurus mah anak. Pan barang dohorna resep sambal, kopi jeung segala rupa. Ai barang hakan samarangan ai gering mung. Kelakuan anak ta. Dokternya Agustian. Pak Kiai mau dengar nasihat saya apa enggak? Ya, selagi rasional saya terima. Gini Pak Kiai, saya kan udah lama ngurus internis itu. Kelihatannya salah satu penyebab ya yang jadi situ ada keluhan rokok. Sebaiknya Kiai tinggalkanlah rokok supaya sehat. Oh gitu dokter. Kalau saya sehat, berhenti merokok nanti saya sehat. Kalau saya sehat, tidak datang ke sini bawa duit untuk kamu. Susah ya. Di papatahan gitu apaan baheulana jago mantek jago munadoroh teh. Elmuna lain dipakai ngomong diri, dipakai nonyok batur. Mantak lamun nanya mana sok kitu teh urut anak tadina. Kudu dibejakeun mah. Jangan ngadalin buaya mah gue ya. Gua mantan buaya piak makeun batur. Mun ente bergaul jeung saya baheula, pusing. Legeg jelema. Akhirnya sok aya keneh legeg sok aya keneh. Saya tikeutikeun. Ya. Ya udahlah terserah Kiai. Mung di papatahan. Kusasaha. Pokona sapoe 3 bungkus. Mun keur ngawuruk lain kieu ngawuruk peuting teh yo. Kala Muhammadun bakal ngandika kang kaya wis ngandika. Sapa Muhammadun saya Muhammad huwa utai Muhammad. Fiku Ibnu Malik anak Malik. Ahmadu muji ingsun pokona rabeng tah sekar kana beungeut santri heuh. Rabbi ing pangeran angsun Allah tegese Allah khairul maliki kang leuwih bagus-bagus yang ngambil. Tuh masa jago ngaji teh pot. Ku jelema dihormat, santri ana leuwih kolot batanana pot santri. Bari teu. Legeg. Dipikir-pikir sapoe 3 bungkus, mun harita 3.000 berarti kurang leuwih 10.000. Ai imah mah butut teh, imah butut. Anu imah butut mobil mah geus harta pana mah. Glamor teh panjelmana. Legeg ngarokok. Lain lumayan. Anak mah pas pasrahkeun ka pamajikan, bodoh teh penting legeg sorangan. Lah. Tahun 80 izin Allah dipertemukan dengan ahli tasawuf. Selain ahli tasawuf yang lain di Banten, di Madura, Jawa Tengah, Jawa Timur, saya bertemu dengan pangarsa Abah. Betapa bijaksana Abah. Senyum kepada saya. Ajengan masih merokok. Ajengan sok ngarokok kene. Susah ngalawanna euy. Ku dokter aing bisa ngalawan, ku kiai mah komo disikat kowe. Kudu kitu. Ngawadul salah. Terus terang era. Tadi teh asup kana hikam teh ayeuna askol, ka mana beratna pikiran. Istihoroh heula terus ngajawab. Masih Abah. Bager. Panyetrek dicarekan.
Abah getarannya seproko magaduh. Abah juga tidak merokok, rokok mah punya. Ieu mah teu ngamak euy. Kiai badag mah teu ngamak aing. Sumohon cek. Da ieu ge aya tuh ya Kang Wajengan. Dibere aing rokok jarum super 12 batang. Saya tidak lupa tanggal 11 bulan Sa'ban. Tahunna 80. Poe nama poho ta poe nama tinggal we dina kalender lah nah internet gitu we ngana objektif bisa baca bohong pucuk dicinta ulam nongho ulam tiba tukang rokok diberi rokok maniak rokok diberi rokok aku ambil aku buka di depan beliau adikku di depan beliau ambil gasolin memang selalu tersedia tidak pernah pisah senyawa korek api senyawa dengan saya rasanya tidak bisa hidup tanpa rokok saya. Ambil di depan beliau duduk di kursi saya duduk di bawah cekes aing mah saya masih ingat di televisi Kiai NU menghadap Pak Harto meledu ge udud hareupeun Pak Harto NU tah saya masih ingat di depan beliau. Itulah makanya saya seperti mengolok-olok. Jalan mengadua belal-belel, panjang lebar, hayang action. Nu kitu mah teu kudu make kikituan. Kos Nabi Musa di pinggir laut dikejar Firaun tidak. Ya Allah, ya Tuhan kami. Firaun mengejar-ngejar. Bagaimana selamatkan diri? Kaburu modar. Ente ruh zikir sangat dekat. Sambil senyum beliau melihat saya merokok. Jejer. Baru 3 isep ya. Pening kepala saya. Oh, itu liur kurang. Kunaon menang ya. Da biasana ge tara beak 3 batang tara liur. Tagreg wae deh. Salagi bental salat daang karek eureun. Iwal tidinya mah nah kidik berang penting wajib udun ieu can beak 10 teuy mentak menanya maneh kitu kos dek bareto sugana eureun cara dek ayeuna cek hate Abah nyohonkeun WD bade istirahat jung bager saya mau mundur karena takut jatuh di depan beliau udah terasa mas Kresna udah terasa leng saya naik ke atas. Teman-teman banyak kan dulu mau balik di atas. Saya kasih sama teman-teman. Rokok teh Abah tah. Pada ngenyot beak nu lieur. Orang lain enggak pening biasa aja normal sampai habis. Saya lihat sorangan ngagoler. Jangan ke masjid malakah lihat. Salah saya manakiban, di mobil saya masih ada rokok, di tas masih ada rokok. Tidak satu pun saya jamah 21 tahun sampai hari ini. Saya berhenti merokok tanpa diberi obat, tanpa didoakan, tanpa dimarahi, tanpa didalili. Kalakah dibere, itu ahli tasawuf. Nuruhu asra'u min kalami. Cahayanya lebih dulu daripada mulutnya. Mulut mah kacampuran keneh dengki, sok kacampuran bahasa teu bener ka batur. Kolbu mah tar aya gorengna bahasa. Mari kita ikuti mendakwahi setan gentayangan kayak si Jejen ini. Saya takut setan, Pak. Ngaji jago ngomong bisa, susah dilawan batur. Tungtungna sabener sorangan hirup eta teh amarah lawama maina di dinya. Geuning kudu kitu aing talukna. Ku ahli dzikir mah lain kuring menyanjung berlebihan henteu da jelema keterbatasan ada jelema saya ambil dari guru lain kalau ilmu lain tapi untuk bidang ini ya kayak mobil baterai ke tukang baterai ban ke tukang ban jangan serakah pokoknya sakabeh mobil bawa ka dieu dielas ku aing heuh popos ban las kahuruan baterai butut lah ini kebanyakan ustaz kita begitu serakah. Profesi Anda di mana? Serahkan pada yang lain. Kau paham? Mantak, make merek nih tuh. Mohon.
Tadi nama galak teh barudak panitia teh dilarang merokok. Cek kuring ka barudak kehead siatong kitu bahasa ka ulama eta bisa kasinggung. Ulah ganti. Mohon untuk tidak merokok gitu. Mohon mah urang hanap batur luhur jadi orang sahanapeun. Mohon kitu kali mah ge. Mudah-mudahan daripada dipakai udud wae atuh aya nama sawarehkana udud sawarehkana sedekah nabung keur ka Mekah teh. Ulah ngadago di ka Mekahkeun batur nabung ali. Berapa puluh tahun nabung nama 20 tahun 30 tahun kan terjadi soal kaharti euy hikam itu hikam urang teruskeun saware harta ayeuna urang asup kana saum tingali rukun Islam Persia jangan jajan ke teu naon atulah disebutna jainiyah atuh hikmah saum oge kudu nyata arek nu Arab rek nu Sunda rek nu Inggris rek nu Urdu rek nu mana ya oh Sunda setuju ya da Arab mana aja aya tulisanana seperti bisa macana yang Arab ada semua baru syahadat ya baik saum oge kudu nyata sobarta hamul kurbahna barokah sarta wusulna Islam teh nyata tangguhna aya hiji guru pinuh ku jabati so beda lagu beda yuk bareng sararea saum oge kudu nyata sobarta hamul kurbahna barokah serta wusulna Islam teh nyata tangguh ladang puasa teh Islam teh tangguh kafir teh ngahod-hod ku puasa teh cara baheula kafir Jawa yang hareupan Wali Songo ngahod-hod teu kuat raja di Galuh yang hareupan Ratu Ayu Gandasari leneng utusan Kangjeng Syekh Syarif Hidayatillah urang kitu deui yuk mana jelemana rek ngadaguan batur rek urang awas ya ku saya ditagih ente ai panyate nyuguhan teh moal tatagihan nagih lain nagih duit nagih peningkatan ada nu luhur martabat Anda Islam jaya oleh kita Islam teh nyata tangguhna terus saum tadi kencangan saum Ramadan mantepkeun tadarus qiyam lengkepkeun zakat fitri tong sok fitrah ai nyebutnya ngera-ngera maneh sama zakat fitrah di mana ya zakat fitrah zakat fitri aya gede omekeun ku anak ka kawan-kawan di perbaiki bahasa ya Pak tuh amun urangna lain pamimpin cek urang ngomong Pak jangan zakat fitrah zakat fitri maaf Pak dari nasionalnya begitu tuh bisa gitu kusabab anak pamimpinna teu wani ngalawan ka BG ya Pak kami perbaiki hayu jadi pamimpin ngan beungeutna kudu beungeut pi pamimpinan dididik heula moal jadi pamimpin teu pupugu ai pamimpin itu sopir jelema biasana jadi penumpang ngadadak hayang jadi supir mung diajar heula 2 meter nabrak ente mangga kana grog air kana grog rek anu sejen jong batur we ti Uninus calon sarjana S2 diajar kepemimpinan anak ka dieu teh mungkin deui bisa belajar bohong wah jejen mempengaruhi pedah-pedah jelema daek ngadengekeun muni ngomong leuweuhan henteu ucuk asa ini gambar ini data enggak boleh lepas dari data tanu montok Profesor Abin tanu di kiri eta doktor Bunyamin keluarga besar Pangarsa Uwa Manonjaya janten padamal di Purwakarta ieu mahasiswa pegawai eta Rudi tanu kamingin ninjatah teh orang penting teh Rudi teh orang budaya eta nyaeta si Barokok jajan di daulat saya wow jadi dosen pasca sarjana tukang hikam teh sabab hikam teh manajemen. Kesimpulannya singkat cerita, komentar profesor. Pulang dari sini. Saya ini penganut 17 pilar manajemen Eropa. Ketika kita berdialog dengan Pak Jejen, semua 17 pilar manajemen semuanya terbahas. Hikam teh Kang, akan teh lain ecek-ecek nu kieu teh. Lain kita bargi nyempot make jubah butut. Ilah kituna aya kituna
Lain kita unggul maksudnya. Di saat tampil sebagai pemimpin, Anda pemimpin. Men. Hikmah. Terus ya can beres tuh tengok. Tadarus. Ulah ninggalkeun maca Quran. Qiyam. Tarawehna salat peutingna lengkepkeun. Zakat fitri laksanakeun. Silaturahmi kuatkeun. Mantak aya silih anjangan. Lanjut. Qayyadat taati bi'a. Lain maneh. Iya lanjut ya. Terus. Oke. Geus lila teuing ngetem tadi. Capek. Pan ieu can beres ucuk kasep punten nya. Yuk. Saum wajib sing hayo ngomong. Saum wajib sing sampurna. Sunat jeung Senin Kamisna. Arpah Daud jeung liyana. Saum ka suci. Tapa wali tanuhana. Lamun teu dikemas heula ku keputusan MUI pusat, dilonceng heula ku gubernur, tanda tangan heula ku bupati, moal wani ngomong ieu. Urang Sukabumi heulaanan. Jawa Barat sarwana jeung nu sejen ge. Ari merek ahli sunnah wal jamaah kalakuan Wahabi. Aing nyaho. Disebut Wahabi Pak Sudi, abdi ahli sunnah wal jamaah. Geus kongsi tapa 7 tahun. Oh, eta mah baheula, ayeuna mah geus teu berlaku. Jelema liar sia ngomong. Saum kasucianana. Saum riyadhah, saum hikam. Anu mang tahun-tahun teh. Ajengan teu kuat bohong ente. Geus kungsi mecak can. Atuh mah nyebut teu kuat leguk. Sok maneh ka pamajikan. Wengi Jumaah aduh teu kuat cobian heula atuh. Amanya batu kiat atuh can dicobian. Ai barang teh dicobian teh geuning kiat hayong keneh. Daang maksudnya salah paham. Kok si cepot gitu. Saum kasucian ucu berang wungkul henteu bisa ngagarap salirana ge peuting mah der we. Da geus jadi pamajikan mah tara unggal peuting tara. Molorna kayak gitu, naon sababna? Tapok borok katempo, hitut badag gadenge. Palain nu hees teh eling teh. Teu bisa ngontrol diri. Pamajikan nu sakitu dipuji teh di atas panggung, ningang molor mah katenya. Malik bem. Modal sih. Anu sok hulang jentul mah nu can kawin ya ipanya teh surga dunia pedut paling ge sabul. Pah rusari nu mudarin bunga sabulan saumur pusingna. Mentak ibadah gede ge aduh jangan pan hikam ieu masih teh ngaji hikam teu basa-basi hikam. Maneh mah nuncan panyate aduh panyate we panyate. Mana anu bobogohan mugon ieu tapok borok palih dia. Tau pami hitut neneng mah ageng teu cobian. Ai geus jadi salaki. Monya keur molor ngenta izin. Nyuhunkeun izin bade hitut heula. Terus jeung tas ngakan jengkol. Pusing kuat pindah urang kana kursi pan hees. Jujur. Tuh. Upami salira sakitu puluh poe mah moal. Wartos ka bojo singkiat neng. Moal anu abdi marek saum we jeung wiridan jeung nanaon anu jalan dengan sakedeung an sakedeung cek si doyok mah hanya sekejap kikituan mah 5 menit ke beres mani gancangan heuh tong make alasan rek puasa lila mudah-mudahan balik ke dia tong repot-repot lah 3 bulan sekali 40 poe yu jadi setahun seberapa kali 4 bulan sekali atuh unurkeun deui heuh setahun 3 kali 40 poean kilang bara setahun terus-terusan tim urang teh heuy ieu teh tim naon cek batur teh teuing tim teu para ruguh we mah eta teh bid'ah puasa kitu teh bid'ah memangna sia rasul cek kitukeun ku saya mah mun maneh rasul mah teu kudu ge ngurus heula tiap tetes darah dibersihkeun da geus bersih teh tadina pasialin rasul kehed cek nyaho daur ulang teu nyaho we nyaho mah syukur we daur ulang nyaho cek urang teh kitu urang teh jelema borokokok tapi boga semangat tinggi. Ai Allah nyaksian orang keur kieu ayeuna. Kanjeng Nabi nyaksian. Sakabeh nabi nyaksian.
Jibril, Mikail, Israfil, Israil nyaksian. Malaikat bumi langit nyaksian. Malaikat usulkan ka Gusti omongan cing neraka kana kalbuna. Lain pidato yang dipuji ku ente. Tadi ge keur eta teh ngabenahan benang kusut na otak maneh. Itu iya. Sabaraha ribu eta pagujudna sia. Dampak budaya. Tuh teh nyo. Tuh haji kudu bukti mabrur. Lain lagi ini semoga menjadi haji mabrur. Amin. Naon mabrur teh teuing piala sugan heuh. Biasa we haji nama ditu biasa. Nu mabrur nu teu mabrur ge sarua wae biasa. Anjejen kungsi di onangku orang Singapura. Di antara yang minta ceramah adalah Ibu Khalijah. Khalijah punya travel, disebut travel Khalijah. Dia telepon saya. Pak Yai Zen, syukurlah Pak Yai ada di Singapura. Biasalah kami ini kan kayak di Singapura mah entah diurus ke pemerintah haji. Diurus ke travel-travel ini harus haji. Kami minta Pak Yai boleh syarahanlah di jamaah kami. Taklah soal manasik. Manasik sudah biasa. Banyaklah lulusan Mesir, lulusan Timur Tengah, lulusan Arab, Arkam pun lain-lain. Kami minta Pak Yai syarahkan tentang rahasia. Saya buat kitab tipis, 3 ini can dicetak. Kedulna akang dah. Kudu didorong Kang Hamid ada nulis mah. Otak mah tara prek, bijil wae pemikiran. Saya buat definisi. Kitab yang saya buat waktu itu namanya Durarul Lujaj fi Asrori Manasikil Haji. Untaian mutiara dalam menjelaskan rahasia haji. Takrif haji mabrur versi Jejen sampai hari ini belum ditolak profesor. Apalagi oleh ulama. Panjang takrif mabrur cek Mang Jejen. Huwa hajjul ladzi hajja ila baitillahil haram wa ya'malu bimana sikihi wa yata'ammaku fi asroriha wa yatakhallaqu biha. Gitu dah. Yang eta jelema ngalaksanakeun ibadah haji, manasik dohirna dilaksanakeun sapenuhna, tur digali rahasia tiap manasikna, ditancepkeun kana kolbuna, dibawa balik jadi akhlak sapopoe, kakarek mabrur. Kakarek mabrur. Kementerian Agama ngelatih haji, hayang mabrur apa hayang ngala duitna leuwihna? Jujur ente. Sorry ya. Saya hormati tugas Anda. Tapi saya perlu ingatkan lemahnya tanggung jawab Anda. Ulama, para pelatih haji, KBIH, mohon Allah. Yang Anda kejar kemabruran mereka apa kelebihan ongkos. Mohon maaf. Kunaon Anda teu nyieun di dieu can ka harta. Silakan aja. Dirin singkat cerita. Yuk, satu aja lah saya ambil. Manasik-manasikna yuk. Pertama talbiyah. KDA entong dianggap ngawur ya. Ngawur teh ya. Apaan tadi? Ai kana sunat nu matak jurusan beunghar teu kalekoh, ai kewajiban teu paham jero-jerona acan. Itu hikmah nomor berapa tadi? 200 sekian ya. Baik. Yuk yang pertama. Entong mikir kieu, pibanaeun uing mah can aya nasib ka Mekah lain kitu. Rukun Islam sabaraha? Kahiji, kadua, nu katilu, nu kaopat, nu kalima, nu ngahaji. Contona syahadat pondasi, saum salat tihangna, zakat dindingna, saum kusena, haji teh kentengna. Saya punya pegawai banyak, Pak. Lobaelah keur di kampung mah 10 pegawai bangunan anak, 10 orang. Rutin we. Di antaranya si Ece Babeh, Ece Inoy. Biasa di kampung masuk di tamahan ngaran teh. Cek anak kasih Ece Babeh. Cek ka dieu semuhun wa. Aya pikir saeun. Aya guru anyar kawin euy. Pangnyieunkeun imah belah Lebak. Tapi masangna kenteng heula. Saya ulang. Siapa yang bicara? Jejen. Kepada siapa? Ece mana? Tukang apa?
bangunan. Karena ada guru yang baru nikah, kita perlu membuatkan mes bagi dia. Saya minta Ece mulai membangun apa dulu? Genteng heula kakarek nu mana? Tong kagok nyarios ka abdi. Mun kitu jejen waras teu. Waras teu. Pinter tolol. Saha teh cerdas goblok. Saha teh sabab nyan imah teu tartib kuduna. Iya. Thank you. Kamsia. Hayya. Syukran laku. Baik. Nugas ka Mekah hayang deui nuncan komo. Harayang ka Mekah sararea. Hayang naik haji. Nyaan hayangna. Lamun ana ngajakanlah seorang mah dua orang tahun ieu, ku ana diajakan. Ti ana ongkos lamun ieu mah kecap naga. Kira-kira aya nu milu mah banding ku naon? Banding ku hayang. Nyaan ieu teh yang ka Mekah. Ukur, baca diri masing-masing, ikro. Tarik keneh hayang naik haji ka Mekah, nah teh ayeuna tarik keneh hayang memperkuat syahadat. Jujur. Unggal papanggih jeung kiai ajengan abdi mah nyuhun kedua anak hoyong ka Mekah. Jarang nu abdi mah hoyong memperkuat syahadat. Jarang. Lamun bieu anu nyebut kayak memperkuat syahadat, rada minang ngadenge omongan jajan, Pak. Moal pati jauh. Takarek si ieu nu ngabenahan pemikiran kieu patut. Rata-rata obsesina hayang ka mana? Jadi mun cara nu nyieun imah mah lebih kenceng ingin pasang genteng daripada. Jadi kira-kira yang kurang waras itu jajan sendiri apa banyak orang? Mana jelemana? Tata digerek nyebut kitu anak teh ka maneh teh. Ngan lamun langsung piamekeun. Ari kitu mah geus sebeuh heula di dinya nyebut gelok ka aing heuh. Pan tinggal mayar hutang ka di dinya. Yang syarikeun batur, yang syarikeun mana? Ya. Saudara jangan putus asa. Sudah persiapan ke Mekah belum? Sudah belum? Mengamalkan rukun Islam nu tadi dan di luar perintah. Mengamalkan rukun Islam 1 2 3 4 itu persiapan haji eta teh. Pemecah rekor ya, pencerahan pemikiran ya. Mentak Pak Bupati lain basa-basi karena nyebutkan kita akan mendapatkan pencerahan. Beliau sering mendapatkan pencerahan pemikiran dari saya. Kawan-kawan Muhammadiyah, saya ceramah paling 15 menit di Muhammadiyah mah. Taralila cara di NU, Kang Waluyo. Sebab NU mah resepna pidato rame ya. Yak-yakan, surak, emprak, kamu lamun geus ngajejeleh batur, mubaligna resepna NU mah gitu. Di Muhammadiyah mantep Pak, punten kuring lain ngaleuwihkeun. Kalau saya diundang ke UMI oleh Profesor Hidayat Salim, Pak Kiai mohon memberikan pencerahan bagi kami. Ya, insyaallah. Wal asri dibahas teralil. Wal asri demi waktu adalah sesuatu yang sangat menentukan. Innal insan manusia, saya saudara-saudara, lebih khusrin, gagal dalam mencapai tujuan. Illalladzina amanu, pemikiran yang mendasar yang cukup diyakini. Wa amilus solihat, tweeting, kerja yang bagus. Jangan lupa kerja itu harus dengan kebenaran. Atawasau bil haq. Kita lakukan sharing, lokakarya, seminar dan lain-lain. Studi banding kemana-mana untuk atawasau bil haq. Bagaimanapun sudah kuat pengetahuannya, rancangannya, masih tetap menghadapi masalah. Masalah harus dipecahkan. Watawasau bis sabri. Di sini memerlukan zikir dan lain sebagainya. Tika Pak Barhoya Ketua Muhammadiyah Sukabumi minta saya, minta ajengan yang ceramah, ajak dikir yo. Babaturan saya teh. Muhammadiyah talkin dikir. Nah cek sama ada Muhammadiyah teu menang dikir. Urangna we sok menisiga itu mah pinarakaeun urang teh surgaeun. Eksklusif kita, saya enggak setuju NU seperti itu. Tarekat ogorna liang jarum ulah sereg diubuan apa nya teh fleksibel. Kayak teman nu kitu mah ngalatih nu kitu mah mungkin lila lah sing daek mah rada minengna ka dieu. Tanggal 8 tangtukeun. Nah. Jadi
punya syahadat, ngalaksanakeun salat, zakat, sedekah, saum, itu persiapan. Lain duit jeung baju jeung ulen wae. Beastri, deeng persiapan. Jadi Anda sudah menghajikan daleman, belum menghajikan luaran. Yuk kita mulai dari talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak. Wal mulk la syarika lak. Geus mangih can jelema di dieu wiridan eta labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika. 1000 saputing nya teu jadi wiridnya. Paling jadi TK, lagu TK ning labbaik Allahumma labbaik. Labbaik ala syarika lak labbaik. Apa prinsip mabrur? Moal mabrur hajina, mun teu mabrur rukun wajib jeung sunatna. Mun hayang haji mabrur, talbiyahna kudu mabruro. Kumaha talbiyah nu mabruro? Lihat inti dalam kalimat labbaik. Labbaik itu labai ka. Labai didapatkeun kana ka. Teu aya labaihu. Tapi labbaik ka. Ka awewe ka lalaki sarua bae. Kitu aturan di Alfiyah. Apa sebenarnya labbaik? Siap menghadap. Laksanakan. Labbaik teh tak begitu di jeroan ku ana. Ayuhas salik labbaik. Siap Pak. Jadi labbaik itu talbiyah menghasilkan insan mulabbi. Naon cenah? Sudah pernah dengar? Can anu ngomong can batur. Doakeun ana sing kuat. Memberikan pemikiran-pemikiran baru untuk Indonesia heula. Labbaik itu adalah sebenarnya mencetak insan mulabbi, insan siaga. Keur ngaji, keur ngobrol, keur gawe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Labbaik Allah, siap ya Allah. Hentikan kegiatan salat. Kenapa nak nangis? Bapak meninggal. Pengen sekolah, gak punya bajunya, biayanya. Labbaik ya Allah. Ujang ka bumi ayu. Tak iya cunya 100.000 kuah dipangmelikeunnya, ieu bajuna, ieu bukunanya, ieu sapatunya. Labbaik Allah. Piraku teu hebat nu kitu mabrur. Memeh ka ditu geus kitu, mabrur heula memeh haji awak maneh. Wanian ngomong kitu orang hikam mah Kang. Mau ka ditu geus sababaraha balik koret kental keneh wae. Boro-boro tawafna, boro-boro jumrahna, talbiyahna ge can lulus. Da lulus talbiyah mah kitu, insan mulabbi. Keur geunah hees. Tang ting tang kleng tang ting ting kleng tong tong wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak labbaik ya rab. Siap mandi salat penting. Bisa talbiyah. Hikam jeung dikir toreka teh kadinya ngarah rukun Islamna nyeret. Sok mabrur ti ayeuna memeh hinit jasad. Kenapa saya ngawirid doa ke Mekah tahun 74, initna tahun 83. Dari 86 sudah dijanjikan oleh Bupati. Pak Kiai tahun ini berangkat ke Tulus. Pak Kiai berangkat ke Tulus. Oleh Sekda, Pak Kiai berangkat ke Tulus. Kan baiklah aing mah teh yang dikamakakeun ku pemerintah cek simkuring. Akhirnya Tulusna tahun 83. Apa hikmahnya? Lamun anak can jadi pengamal zikir tarekat, saya haji hanya badan. Untung anak 90 sudah mengamalkan ini. Dan 93 kali itu. Jadi datang kali itu teh tinggal ngahajikeun awak. Lain agul jerona geus dikeureuy. Hilang putus asa. Hilang putus asa. Sakitu heulaanan ke urang teruskeun. Bada duhur saya ada perlu dulu ke bank, silakan istirahat saja atau rek di tadi SMS bahwa kisah hal wafat dilacak, ternyata kita kisah hal sakit. Jadi kita doakan Rois Am kita, Ketua PBNU, sekaligus juga Ketua Umum MUI Pusat. Al-Fatihah.
ngalogat geus beres, bisi nyaah waktu, anak belum datang, ada urusan majelis ulama dulu sebentar, silakan mau diisi mudzakarah boleh. Nya, haik mudzakarah jeung Uwa, jeung Kang Hamid di dia tukar pikiran tentang hikam. Ya, entong kalakah ulin gitu nya. Jangan mudzakarah, baca, fahami dan lain-lain. Atau barangkali mau oret-oretan ngisi pendapat. Bagaimana tanggapan Bapak terhadap kegiatan ini? Kelemahannya apa-apa saja, kekurangannya apa-apa saja. Manfaatnya kalau ada 1 2 silahkan tulis. Ya. Jadi kami nanti punya alat evaluasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.